mande, takajuy ah. Ah, nah jadi tetangkok panjaya do kan gara-gara basin batuk basin batuk. Ini bro, so covid ini dia. Oh, covid covid batuk lah, periksa lah ke dokter tuh. Oh, sanganannya lamun nyariosnya, abi mah teu covid, sifit abi mah. Sudah bro, baperiksa jo ngana soalnya sekarang covid so jadi endemi. Jadi BPJS so tanggung. Oh gitu. Tapi kadang-kadang abi sok hawal hariwang eh. Abi teh status nama status kepesertaan aktif atau henteu nya. Soalnya abi jarang ngecek. Lamun bade ngecek kudu kumaha carana nya? Apa kudu ke kantor BPJS gitu? So gampang sekarang bro. Ngana tinggal buka ngape HP. Ngana download aplikasi Mobile JKN. Di sini ngana bisa login, terus ngana klik ini info peserta. Di sini ngana boleh ngape status kepesertaan apa. Oh, batua. Patang wa caliak di BPJS Kesehatan sosmed do di Instagram. Keceknya kalau nio cek status BPJS Kesehatan bisa chat Cika atau telepon care center 165. Eh, geuning gampilnya. Kela urang cobian atuh nya nganggo mobil JKN abi nya. Cobian. A few moments later. Eh, muhun ternyata geuning gampil. Status kepesertaan abi di Mobile JKN aktif. Tapi teu kedah hariwang barudak. Sabenerna mah abi teh henteu kena covid. Tapi ieu bulu pangambung abi nya ieu teh panjang teuing jadi sok ateul gitu. Udah hariwang pokoknya mah dijamin moal nular nya. Heuh. Eh, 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 eh.